Fraksi Partai Amanat Nasional atau PAN DPRD Jawa Barat miharep pemerintah Provinsi Jawa Barat ninjak kalawan pandes oknum anu nyindem tabung oksigen. Eta halte diibrehkeun ku Ketua Fraksi PAN dume stok tabung oksigen ancokeun pasien COVID-19 kungsi langka di Jawa Barat. Nalika sidang paripurna DPRD Jawa Barat di Paju poe Senin pasesore 26 Juli 2021, Ketua Fraksi PAN Supono miharep pemerintah Provinsi Jawa Barat produksi tabung oksigen secara masif keur nyinglar langkana tabung oksigen di papada masyarakat. Dirina miharep pemerintah Provinsi Jawa Barat nindak kalawan tandes oknum anu nyideum tabung oksigen. Termasuk tadi untuk produksi dan penyaluran oksigen, jika terjadi penimbunan tabung oksigen di Jawa Barat, maka pemerintah Provinsi Jawa Barat wajib menindak tegas penimbun tabung oksigen. Sajeroning kitu, Suponoge ngarojong prak-prakan PPKM darurat, tapi pihakna manghanjakakeun asupna tenaga kerja dengan ka Indonesia, sarta menta sawangan ti pamarentah. Pihakna miharep posisi anu ditempatan ku tenaga kerja dengen bisa diserap ku tenaga kerja Indonesia. Liantik itu Suponoge natanyakeun waragad anu niti 1,8 triliun anu henteu kaserep sagemblengna. Budi Hartati, Bandung TV.